Berat nyuhun, berat nanggung, berat narima kenana anu sakitu dedeh ulas asih kakaula daya deui, daya deui. Pangeran di dunia teh lintang tisalira Kakang Semar punyungan kaula semahkan kaula damak-damakan kaula. Atuh cenah soal kakayaan da puguh kaula teh tileuleutik teh dipepene ku dunya. Mas picis kumarin cingi inten jumanten hoyong naon paripaos nama burung laksana. Sumuhun da putri raja mama. Terah menak akhirnya ditikah ku bapak. Anu sakira regedna dicanak oge di bumi anu sakira yodna. Uyuhan ma teral oge. Uyuhan betah. Dawala. Kasenangan jeung kabagjaan teu bisa diukur ku dunya wungkul. Tapi kadeudeuh ka nyaah bapa maneh anu blok-blokan ka mah teh luar biasa dawala. Nyaahna teh lahir batin tembus di dunya dugi ka akhirat atuh sanajan kaula ulun kumaula. Kasalira da teu aya deui pangeran di dunya lintang tidu jadi salaki. Sarebu hitnya lumatak dewek mung buka pemajikan geus yeun teu mangisara emak. Iya kitu. Heeh. Cing rayagan yang anu kitu pemajikan. Sawangsulna bapana kumaha dituturkeun kaula teh betah keneh. Ih, ma. Apan jodoh bapa teh anu awal jeung nu akhir? Ya. Oh, syukur. Dume, bapak teh pan mawa anak sampuran satilu-tilu si cepot si dawala si gareng. Hah? Parantos jadi anak kaula lahir batin astra jingga dawala jeung nala gareng. Hosok dirungsing unga poe. Aduh, atuh sawajarna ka indung madak deka deungeun mah geuning teu wanieun. Oh, lah. Ha, nikmatna ka bina-bina dirungsing ku anak. Naon sia teh seuri? Nya eta dumeh anak bararaong. Ah. Da abdi ge mah lahir batin dunya akhirat paripaosna nyaah ka mah teh teu asa ka anak sampeuran malahan dina hate teh leungitkeun nu kitu mah. Mah teh indung abdi, pujaeun abdi, punjungan abdi, semahkeun abdi, damak-damakeun abdi. Syukur. Tong disebat anak sampeuran, mah indung abdi, asli abdi, putra emak asli. Syukur. Tah. Sajabana ti kitu. Urang teh sasat dipercaya ku masyarakat di dieu sabudeureunana kampung Tumaritis desa kena gorowong dewek teh sasatna diangkat ku balarea jadi ais pangampih jadi pupuhu lemur kapala desa sumuhun taku kituna sumuhun pakades kumaha. Dulungan urang kapan selenting bawaning angin kolepat bawaning beja juragan Arjuna di daerah Madukara ayeuna teh duka kamana angkatna duka kumaha nasibna teu aya beja nepi ka kiwari tak urang sawajibna warga masyarakat anu kudu milu tanggung jawab kana kasalametanana atuh urang teh kudu we usaha mah
kumaha carana tatanya kaitu jeung kadieu? Pangaulaan juragan Arjuna, heeh, juragan eta teh nuju alitna mah kakasihna teh Permadi. Permadi. Iya. Den Permadi. Poponokna mah Den Mardi teteh. Iya. Den Mardi. Dituluykeunna mah Mardiano teteh. Permadiano. Iya. Nah, kawas urang Jawa lain asli teteh putra daerah. Daerah. Urang Sukanagara teteh. Tanya we ku basa Sunda grepek da alus ngajawabna. Heeh. Putra Pak Abbas, teteh putra Pak Abbas Adhar. Eta teh. Haji Abbas marukankeun teh. Pimpinan seni teteh SDKI Jakarta mah. Ya. Heh, syukur jang, syukur. Ayeuna ge tuluy nuju ngadangukeun dina TV-na. TV naon? TV nu bade dipasihkeun ka abdi. Heeh. Siapa da kitu wae? Tah kitu juragan Arjuna teh, juragan Margana heeh. Teu aya ayeuna teh sumuhun. Ha kitu. Tah keukeur mah mikiran eta dewek teh katurug-turug si cepot unggah adat. Sumuhun da pa ditanya ge ku abdi cekeng kunaon, aa teh atuh. Aang teh bilih aya kapalai aang sok blak-blakan ah teu perlu nyaho cenah si leing mah kitu ngarit mung maraban doma mung duka kabungbulengan ku si seta paeh kitu pedah karacunan sampe pan geus sidik degentian ku hoan bageur hoan mana anu sipit geuning cara abdi we da saturunan teteh jeung abdi heeh. Ya Haji Mahpudin meulina ge. Jadi pun lanceuk teh nya teu unggah adat kitu, cing. Bisi aya kahayang kitu, kakolot mah bebeja ulah cara bebenyit teuing. Da si cepot teh geus gede. Blak-blakan. Ulah sumpu salinu cing, pangneangankeun ka dieu jeung dewek bisi pajar teu diprihatikeun kudu jadi kolot. Kirang perhatian teu wae. Apan kawajiban kolot mah geuningan nyakolakeun ngadidik nepi ka ngawinkeun eta geus kawajiban dewek. Bisi aya kahayang jing pangnanyakeun atawa langsung calukan ku siling ka dieu kitu ceuk indung si laing jeung ceuk dewek. Jing bisi hayang naon-naon bebeja. Ieu mah kolot indung sia nepi ka katatang ka teteh ngai magrib teh pangih-pangih tina tangka nangka we. Oh. Iya. Menyetak eh ayeuna, heeh. Ah. Tu geuning itu. Tu heeh. Jang. Astrajing anak mah ka dieu, Jang. Ah. Ya wala. Ya wala. Saur bapak ka dieu cenah. Sieun dicarekan. Moal. Ka dieu. Calikna di dieu yeuh, Kang. Teuing dibawa si Isar kitu. Nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Syampurasun. Rampes, Jang. Rampes, Jang, ka dieu anak king. Heubeul mah teh teu papangih ka dieu. Ka mana wae ari maneh. Sono cari Mas Bas wae. Si Mas kapi hancur bapa. Tong ceurik jang. Heung ditarima. Si Mas kapi hancur abdi nya. Aduh. Tobat teuing anak king astajingga anak emak jang nuhun cu cageur yae ti mana wae ari maneh mah teh melang lain kunanaon cepot perjanjian kamu kamu saya nyerenge lainnya nyerenge
Batur sedih aja sih, masih kan milu sedih kai. Jebeng. Daya-daya, mah. Besi ayah kahayang. Bebeja segala rupa oge atawa ieu teh dulur dawala teh pikeun batur pakumaha itu apan aa jeung kuring teh geus ngawangun loro-loro ning tunggal lir geni lan hurube lir kembang lan sarine geni ne cepot hurube dawala kembang ne cepot sarina dawala tuh kitu caina cepot kuring cenah capit teu nyambung karunya si dawala nepi ka kiwari sajari-jari heureuh teh sok bebeja mawi abdi teh bapa kunaon jang sok bebeja ka maju bisi hayang naon-naon oge bebeja hayu urang ka aki maneh ka itu ka sekar mume isin mah bisi rek ngojeg atau pangulikeun motor ka tu ka emak nya atawa bisi hayang ngadalang nya ulah nungguan hotel wae nya numawi bapa abdi teh pangadui ka kieu teh kapangaruhan ku impian abdi teh teh abdi teh dibang balerkeun ka itu dibang balerkeun ka dieu teh tuleh kabayangkeun we eta we hiji anu kabayangkeun ku abdi teh bapa. Oh, aya problem batin. Nya naha naon jang? Ai kawitna mah abdi teh ngimpi mah. Ngimpi naon jang? Ngimpi naon? Ngimpi naon atuh aa teh? Ngimpi ngadumun cang. Ana nu kitu dijeung sedih. Ngimpi wae mun jadi pikiran atuh. Oh, naon atuh? Ngimpi naon jang? Ngimpi naon, ngimpi naon. Ngimpi naon. A puting tadi. Pok bejakeun aka anu jadi bapa. Boh ngalagu, boh ngabodor, sia teh mun teu nyari bisa. Heuh, atuh da mun lila aing mah. Kesel. Tong maksakeun dawala. Wah, lamun digeungkeureukeun kurang kaler. Si laing teh ngimpi naon? Abi teh upami teh lepat madina wengi Jumaah. 10 dinten 400 galangkung menginten dietang dugi ka kiwari mah. Heeh. Duka wage, duka kliwon. Ya. Aing ngimpi teh kitu, abdi teh ka di patamanan we, aya taman anu metak endah. Kemang-kemang warna-warni. Aya di eta taman teh kurunyung teh aya istri geulis kawanti-wanti endah kabina-bina lucu teh rubandang dosana teh dangdosan putri raja. Aya ka abdi teh jeung Noel kitu, aya abdi teh ngalieuk, abdi teh kadeprak we dihuk da isin ninggal rurupianana. Aduh, bapa. Teu acan dikieu na ge abdi teh acan menakan rupi istri anu model kitu. Aya pek teh manehna teh pa ka abdi teh kana tak-tak kana baju abdi di bedol ka luhur abdi teh di piwarang nantung. Bari jeung abdi teh aduh teu sirikna ngompolan maneh ku isin-isina ngeleper atuh pasti Kang eta teh cacak teh dangdos. Da geuning ayeuna mah awewe teh di dangdosan ge kalah beuki goreng patut. Kemudian tadi na jeding. Tong bari ngago goreng batur atuh. Heeh. Lain. Cara jeung panjing ka keneu lah tetangga aing nerecet kitu. Oh da.
Aka teh geus jadi idola di lemur urang di Tumaritis oge meureuna da hayang nyaho we geletuk batuna gejebur caina babaturan-babaturan urang teh. Heeh. Ya, babaturan oge barang penta unggul mah keneh nyaho. Ah, tuluy. Eta dina impian teh istri teh kitu kakasina teh ngenalkeun cenah papi kabdi teh nyebutna teh papi. Doa sakapeung papi sakapeung empeh deuh teuing nya ngenakeun ngaran abdi teh Wiriginingsih saha Wiriginingsih cikeng neng teh di mana pan ieu cenah nagara kaula tu itu karaton kaula ieu teh leuh hilap deui nagarana mah. Abdi teh hiji-hijina putri raja. Purti tunggal. Kitu, kan? Tuluy? Tuluy kumaha? Tuluy jang. Abdi teh milarian ti kapungkur cenah hayang pamaget anu sapertos kieu teh tipu kieu teh kitu ka abdi teh. Tuluy aing tipu aing tipuin haa. Tipu akang mah tipu ting. Nah, sia teh heueuh. Poe. Atawa tipeureu. Ya, beli di babu ke ku aing dole. Terus? Terus? Moal boga salaki cenah abdi teh lamun teu kangkang. Sakapeung api, sakapeung engkang. Sakapeung api, sakapeung engkang teh apa? Abdi teh dipaksa ku manehna da abdi lalaki dipaksa-paksa teh mah daek we hate teh. Ukur mah ukur da puguh normal atuh abdi ge. Heeh, heeh. Bener aja cikeng neng teh leres teh dia abdi teh isina teh tetegeun abdi teh nyerangan anjeunna teh da puguh rumah sia di mobokelek ingkang cenah muni harum kieu salira engkang teh pajarkeun teh harum awak aing teh wala harum sakieu pengarna teh heuh tuluy tah kitu iraha cenah kang pendak deui diantos pisan gaya itu mau ngarana teh kakasina teh Wiriginingsih Wiriginingsih tak itu jadi abdi teh kaedanan ku impian bapak abdi teh teh sanggup hirup abdi teh sakapeung ai magrib teh kapan abdi teh sanggup bantun tambang rek ngagantung maneh model abdi meureunnya tapi eling deui sieun teu laksana ka manehna. Tapi dipikir deui pilaku mah kajeng kudu laksana itu mah putri raja abdi mah jelema heureut pakeun pungsat bahan yeuh eueuh rangkap teu aya. Tobat teuing astajinga. Seolah-olah abdi teh piit nginek-nginek pasir jog-jog neureuy buah roa ngajul bulan kuasi uung. Kahayang dicungcung langit ya kakak kahonta aku abdi jalma sangsara model abdi hayong ka putri raja tapi dah hate mah hate karena nage hate karena nge hate itu bisa dipangpalerkan bapak kali lewahe dina kongkolak panon eta istri jadi abdi tepang nanu pikaki hayong amitan kanu jadi sepuh hoyong nyingkah di lemur dek nuturkan inung syuku nah tetek maka yang ngimpi abdi tidak mau pati-pati ngimpi lamun awa kenyataan mua balik mun can pangi abdi teh lukut naon negara wilubuk hideng jadi bodas dada antal karena bumi buluan belut jangan orai mun can kapangi mawa kawangsul aya anu jadi sedih tanda wala ma senewa nu mangalakan suluh jeng cahi biasa nama dewek kawala dek pihapikin ma nyerinya hati nyatuin aduh tobating anaking dawala jadi kaedanan ku impian lancing musap pengejak
istighfar jang. Eta oge unga hudang sare cek teh istighfar, istighfar. Agar we teh cageur. Nah ieu teh bapa impian, nah ka impikeun disebut ka impikeun teh beurang teh teu mikir-mikir hayang kawin. Jang dan teu pernah panggil jeung cokolot lamun ngimpi teh jam 1 nepi ka jam 2 mah eta mah nyaan ngimpi ngeling ka impikeun. Jadi abis teh bade mios di lembur bapa. Aduh disuhunkeun teh doa nanti bapa sareng ti emak abdi teh. Mung panuhun we abdi teh janes teh hoyong mantosan ka priyogian emak sareng bapa di lembur. Hayang tuturkeun inung syukur si aing teh sareng gugu maka aing ngidit. Ngidit. Mawi abdi dongkap teh kitu bade anu merestu we nuhun. Anak kanya ah kasih bapa abdi ngurus diurus ku bapa ti ka pungkur dugi ka ayeuna teh. Abdi teh tiasa mulang tarima anggur berat nyuhun berat nahun berat narima kinana kasambung ku kanya ah ma abdi dugi ka kieu teh ma nuhun ma muga-muga bapa ma salamina ayeuna penang teungan geus sinu kagungan abdi hapunten tina sagala rupi kalepatan tina kabedegongan anak tina eta dola dek mi hape ma jeung bapa mi hape da geus karolo ceceuy. Aing mah geus kumaha nasibna teu mikiran dewekeun bae. Rek mi hape mah bapa permios. Ayo ini. Ini sia. Kabina-bina teuing deuleu. Nah, teteh kabina-bina teuing Kakang Semar cicing cicing. Oh, wae terus ngingki ge deuleu itu. Kelebak Kakang itu geus disiapkeun gemolan ari sugan teh can. Gemolan oge geus disiapkeun deuleu itu. Bener luasna teh ieu. Keun antep deuleu. Tuman. Lain tuman-tuman. Naon sia teh? Mang Menang. Geus ya? Sanes Mang Menang keun turunan teh tepang na kitu ge. Turunan ti saha sia teh? Ti bubuyutna. Da lain anak ucing teh cepot teh. Tunalipak maneh, tunalipak maneh. Aing ka budak kitu nya. Cing enteung bapa teh atuh. Cing sadar nepi ka pelbah dinya eta teng maruteng anak merak ku kuncungan uyah tara TS ka Singapura. Uyah mah tetep TS na ka handap ti saha turunanana si Cepot teh, turunan Semar, punten. Punten ieu mah yeuh. Da ieu mah nyaritakeun. Ha turunan dewek. Sumuhuna teu sadar bapa dupi bapa pangkat teh naon. Da dipercaya sote ayeuna jadi kuwus teh saprak di kampung ieu. Bapa teh jalmi heureut pakeun pun satbahan ieu eueuh ragap teu aya usaha korek-korecok rurupaan teu patut jeung batur beungeut bodas awak hideung. Cek abdi oge disebut tomat teh reng-rengan bapa mah disebut tempur lain reng-rengan teu aya penciteun jauh ka kasep doma sayur doma sayur ge beh ditu na leuheung kene doma sayur teu kabagian kelas ya bapa mah doma nini we kitu-kitu teuing lamun doma nini kencar-kencarkeun mah coba eta ka kolot samuhun bongana kolotna bubudakeun. Bubudakeun kumaha dewek? Bapa teh ngeunteung ka sem teu ari bapa. Haruh masa dewek teh henteu. Ai bapa nikah ka saha? Heu ka indung si lain, putri ti mana? Ti nagara Sekar Mume, putri saha? Nya putri raja, geuning eta turunan ti dinya. Amina-amina teuing. Tuh tetangga aing ngeprokan geuning. Depan uju tong sok kitu pak baheula bapa geuning basa kapelet ku emak duh mun ditunggu di paru catang dirumpak aya kararas barokana teu diintip ku abdi aya kararas gapruk sitiragen pan harita barareuh tepangna
pangna bareuh awak nepi ka kitu nepi ka ayeuna teh cageur teh digembrong kamarang. Nya. Galahan monok-monok. Kitu teteh harita teh ja kitu mah harita teh. Ai rahasia kabongkar teh kitu. Hari can pangi harita panjeung mah sarua. Can penak jeung emak. Cing jang tulungan inung sia teh geus mapageuh emen tadi papageun dina impian, tina impenan bapa ge kapungkur geuning. Ka anak menta tulung ayeuna, anak menta tulung ka kolot kalah diusir, kolot naon ngaranana? Cenah ka anak teh nyaah teh eueuh nu nyakinasihan, ka nu gede nya ku gedena, ka nu leutik nya ku leutikna, ka nu awewe nya ku awewena, ka nu pinter nya ku pinterna, ka nu bodo nya ku bodona. Ka nu goreng patut nya ku goreng patutna. Ka nu baong nya ku baongna. Ka nu pegek nya ku pegekna. Bener jang, bener jang, bener. Nah, keketrekan. Mang menangkeun ka anak. Nepi ka ngesek-ngesekeun, tuturkeun sia. Tuturkeun sia. Erek da ka dulur. Balik-balik kanan kolot kitu patut. Omong kadengeun-deungeun ka anak sorangan, mah punten mah abdi mah mangalakeun suluh panginten 7 minggu mah. Dek nuturkeun pun lanceuk. Tuturkeun yang bisi kumaha onamkeun bae mama dek di dieu dek mandiri dek nitah tatangga we kala suluh mah jang. Sumuhun. Kolot kitu teuing aing mah. Dek dituturkeun aing mah. Jor, sia. Tobat anaki. Naon atuh pangna rugi ka diusir engkeun cenah mandiri di mana-mana jelema peurih. Mangkeuna ka itu na peurah. Cenah maca Quran teh. Cenah katemong jati dirina, cenah temong ka mandirianana. Ulah diwowoeun. Gede ngeus dewasa eukeurkeun antep. Si cepot teh gede ngeus dewasa eukeurkeun antep cenah mikir. Di mana-mana manusia geus ngahontal hese capek susah payah pahit getir lara barangsak kaituna kumaha. Tingali dina Malik Yaumidin. Ma di dinya teh teteh mad badal. Bisa dua. Mad badal dua harakat tapi aya deui anu disebut mad tobi'i bisa dua bisa tilu teman. Ma hartina perkara li pikeun ki maneh jadi perkara pikeun maneh teh bakal karasana di akhir lamun daek perih bohade boh goreng di akhir manusia mah karasana. Aya deui nu ngahartikeun raja atawa nu ngaratuan di poe akhir heueuh kitu hasil tina amal soleh. Hasil tina bener bageur teh bakal dipapag ku malaikat oge lain dipepeg. Ha? Keun antep cenah mandiri. Aduh, ampun teuing. Urang lalajoanan, urang lalajoanan. Keun cenah nepi ka pebah mana? Kitu mah. Ampun, ampun teuing Kakang Semar jadi si cepot teh. Bakal salamet dihina ku pimita waeunana nepi ka ditampi ku awewena aing turun asik asik nuhun. Loba tinggal lajo TV inung sia teh make jeung nyaho naon bae teh saha arta asik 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 mana. Nuhun atuh si cepot bakal laksana tobat teuing hayang geura nempo pimpinan tuheun ampun. Ieu kongkorong itu gaduh kongkorong anu 100 gram bari dipasihkeun ka pimpinan tuheuh ka minantu. Heeh nuhun nuhun nuhun. Kongkorong anu mana? Anu dijual teh gede ku sigareng.
apa dijual mah eueuh meureun apa dicokot deui ku si Cepo tuluy dicokot deui ku si Dawala teu ayeuna teh aya di Pak Gade digadekeun ku si Egot heeh keun bae keun bae keun bae geus we kongkorong doma ayo mah urang ngaliwat teh yeuh ha tibalan kaula nuhun jeung melang wae teh kadunungan nunungan ua oh dunungan bapak juragan juragan Permadi Permadi Ayana Riyono juragan Arjuna teu aya eta teh ya atuh teh hayo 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 mah hayo ini ini Astra jingga nuturkeun inung suku lumampah metu alas mancing alas Kang Samyam Raja Desa Rusyas kaitu ka dieu euy. Rusyas kana kawajiban kana jadi kolot mangalakeun suluh, mangalakeun sae tapi keun bae daya si Dawala. Nih wirik ining si. Teu puguh alamatna duka di mana nagara naon. Mana nu puguh mah putri raja kakasihna Dewi wirik ining si. Janajan ayeuna akan nuturkeun inung suku hayang nyaho nepi ka perbah mana. Sawah kuring ingat ceuk Kiai asa kayang Tang Tupareng. Gareng Dawala. Bapak teu nyeri abdi dicarekan ku bapak ditunung ku bapak geus wae da kolot kitu. Urang mana kitu ge melang. Sieun ditampik batur, sieun dihina batur. Dageuning pangna ngaronjat oge harkat darajatna wibawa kumaraana nepi ka dijadikeun rasul, nepi ka dijadikeun nabi, ulul azmi al amin Muhammad Rasulullah teh geuningan dibaledogan ku tai onta ge istuning keukeuh panteng. Hartina langgeng dina pengabdian teh teu robah meunang ka bungah, meunang ka pulih teh anger we ngabdi terus. Pek maung, pek badak. Bye.
Adiano. Kalau bawa sedih, bacuri sedih, jangan dona hari ringannya, jeling. Pan nggak beberah, ya kak. Sugan we akan kahibur, sugan we kahibur, ada guliga. Ada ikan nunjari hati, ada syaka suwa-suwa, jadi dek. Beri gining sih. Kadulur-dulur, anu di kulon, anu di wetan, anu di kaler, anu di kidul, doana we, emang cepocing laksana, yang kau ini kau begini sih. Gestuna we, kapa haji obar sobarna, bapak bupati Bandung, atau kakang Deni Rukada, di komisi deh, siang si neng na, siapa nama ada atas janji bari masihan kado, di mana akang kawin. Pasti weh, Pak Insinyur Haji Ernawan nge, Pak Insinyur Haji Ernawan di dinas peternakan ngado pasti dek ngado, mungkin kedewek ngomong Bapak Haji Deddy Mulyadi Esa Mahwabub Purwakarta
enggak doho kadewek sare rea geuna buku. Bapak dokter anu saji lili hambali. Bapak Bupati Purwakarta aing nganuka dukung ka aing loba ce. Wah, seueuh. Pak Haji Dada Rosyada, Wali Kota Bandung. Pak Haji Budiana, Kadis Budpar, Jawa Barat. Pasti wah, eta mah jelas atuh. Jelas eta mah. Nya. Mageung urang Bogor. Ieu mah cepot aya kahayang ieu. Bade mang nyawerkeun mageung mah. Kaul. Bejana rek kaul mang nyawerkeun di mana akang kawin ge. Komo Pak Haji Sidik mah da puku geten eta mah. Ibu Ajah Nining. Eyang Atin mah nepi ka nutur-nutur geuningan dewek bisi kumaha onam urang. Wartos gene ka Pak Haji Umar. Doma teh ka abdi kene kitu keur bekal kawin. Nya. Ke Panawa Group. Kapo Pak Haji Apo di Cikoneng. Pak Haji Wahyu, Pak Haji Asep, Pak Haji Rahmat, Pak Haji Hamdani, Pak Lurah Wilson, Pak Haji Oro, Api Oman. Kelanan tongwa ka bebeledugan. Mak jeung bapak teh geus kolot. Saha nu tanggung jawab mangalakeun cai, mangalakeun suluh? Apa dewek teh geus miapé ka sieun? Tong nuturkeun aing. Da puguh dewek mah geus sakieu balukarna geus sakieu buktina. Tong milu sangsara, sangsara kabeh geus ya. Balik ka tuh. Kieu ye sabenerna mah. Naon? Diusir kuring oge. Diusir kumaha? Tuturkeun sia. Dumeh kieu cing teh da turunan ti bapa, ada nyeri kuring. Hadapan urang teh buruk-buruk papan buruk jati. Hade goreng jeung dulur ngaran ngaran jeung dulur jauh sil tepungan. Anggang sil teang gering silubaran pae sil rasanan, tong boro jeung dulur jeung tatangga apa da geus jadi kewajiban manusia. Tong dianggap kuring goreng hate kanu jadi dulur. Ceuk kuring mah pangna cepot punten ieu. Heuh. Pangna cepot nepi ka kitu teh turunan ti saha? Tapi ulah kitu-kitu cing da kakolot. Atengeuna kuring oge. Turunan ti bapa. Mak keprok ti tukang ngeun. Mak katingali keprok. Heuh. Heuh dikitukeun geus dikitukeun. Marukana teh. Ngadukung mah. Turunan ti bapa, bapa teh palai putri, palai kagungan garwa ka putri raja ti nagara Sekar Mume nya eta ka ema. Apana eta teh bapa ema teh putri raja? Nah bapa kasep, dikitukeun dikitukeun. Keprok mah. Tatangga sugan teh tengah gemrong keprok. Ada raya tetangga teh aya. Heuteu narabeuh henteu. Dawa acara mun euy. Kitu. Aye sugan terek dari makeun kolot dikitukeun teh kalah malikeun tuturkeun sia. Tuturkeun deuleu aing ludeung teu dibaturan ku sia ge init. Ini sia init. Tuturkeun deuleu. Haya. Dina sia ka aing sia teh minangka. Bina-bina teuing atuh. Tak kitu kuring mah dek kitu dek kieu ge hayang bareng wae jeung nu jadi dulur. Hayang reureujeungan. Hayang nyahong bulutuk batuna kejebur cai ngawe. Apan geus ngawangun lolodon ditungan di kuring teh kareta apina meureun akat teh gelas. Si eta mun sok maksa kenting mana sering teh ngabodor ulah euy. Muni keukeuh. Deug-deug si eta. Tak kitu sabenerna mah. Aye bieu naon kecebrek we? Keur bapai seses nu rek ditepungan. Ulah bisi pajarkeun bere main lain dek minta restu. Kadar eta itu geura ku meureunan teu bak merekelan. Main
Minta restu kadang eta bere yeah. Duitnya ditarima we. Minta restu kada retek barang bere atuh mah nya teh ditarima. Rezeki. Lain teh rezeki ceceh. Hmm. Mau oh, pahiji sidik mah barang lol oge. Geus nyampak tadi na meja teh. Naon taplak? Kitu ceuk eung ge, heung tak kitu we ka. Ngan ulah lepas teuing eta pikiran Bang Brang keneh sajajalan. Cing percaya we kana murah asih pangeran. Urang aya kahayang sakit asa kayang tangtu parang Allah mah bujeng hinga menta sakitu urang. Apan maha dina sagalana? Ngayakeun bumi langit sawarga neraka jeung pangeusina apan teu ngagedekol-dekol acan cekap kukun payakun teu ning apa tapi heuh moal seun heuh apa geuning kana kun payakun apa aing teh guru guru-guru aing teh Kang Tetep jeung Ustad Tete Kang Aen we beh dieunakeun Ustad Empud anu geus mulak genep. Geus kolot. Heeh. Lamun diajarkeusikna kadadang cok. Ulir pender. Barang nuju raos impawet cana di satengahing marga. Weh. Ieu patih utusan ti nagara Giriretna. Weh. Nyaeta kautus ku raja Sang Nalendra Prabu Kandaka Murkan wireh eta. Raja teh kagungan putri gelis kawanti-wanti enah kabina-bina ari kakasihna Dewi Wirginingsih penak dina impenan jadi kuhal sakitu ieu patih teh kautus pikeun milarian anu ngaran Astajingga halum mampah di satengahing gegandangan. Tata jelema teh keur mikiran togel gitu. Hei, sampurasun. Saha? Cing genggerong teh kumaha mun peupeus? Ya genggerong-genggerong aing. Di mana? Supaya kadengeun deui dileku kula warga di lembur. Yeun aing teh cocorowokan di lembur batu teh keur maraban manehna. Siapa? Di mana? Di mana? Ya kau lah ya. Naon? Dulu itu ayah penggawa Ginding itu lo. Ya, kada sing hati-hati ah. Kupuri hendulungan orang. Oh,
Jokowi wis yuri deh. Meureun nu meh urang ge nempora regat anu sakieu. Kokoroing nu bae nu bae. Aduh, ampun Gusti. Dilamur aing mah teueuh aduh kieu. Paling peng gitu. Sabar hate. Gusti eta rupa. Punten mah, punten mah, punten. Sawio, sawio. Sawio, sawio. Aduh ampun. Sadar nari makoy ngomongnya. Punten ya. Hai, hai, hai. Sopono kesopanan kesenangan kajaran semono semongan kesenangan terbang di jalan kumapa baju onana sangat urangan ujanan kumaha ulunganan sajisan. Muncang dijauhkan kudiring dijauhkan Bapak Eswado kudiring sini dong. Kita akan berdatang
tahan ningali tingku kakarawin umpun bentuk jelma model gigi. Wah, duduk kamu buruk itu. Hapun, hapun tadi bangnya. Syawio, syawio, semangga. Apa ngahibur batur teh urang teh sarwajeng ibadah. Ibadah. Ken atau bentuk iya ge itu ngitu ngahibur we. Ya. Cara bobotoh di majalaya nu penek teh gini. Menitu turulungan gening di tema lapang doma teh gening juga kawas-kawas puyuh ini tak idit ke doma teh bari Depok dari teteh kijing ya teh atau cengkang remis gitu weh kasih ngaku goreng batur teh hei saha ngaran ngaran saha gimana cuy naon ya hati kebedol kue kumane tadi tanya ngaran hati nyantewe kumane gimana cuy nyai akang JTM ni teka rasa nepi kaya na tedek teka seminggu tedahar kuat lehong etate lulus nyetak itu atu dole eh bulan puasa mah bocor. Nah, itu ditanya teh kalah, mun teh naon? Apun teh na ieu teh nuju langlang lingling kulan. Nuju satengah teu eling. Wih, ubaran atuh. Geula, mau ngomong geus ah. Aling atuh ku kuring lah nu gering mah cicing ge kanya. Nya, peke bayangkeun kanya. Ayah Syakira rek cager makana pikiran peke bayangkan. Bayangkan bunuh.